Nah, surat Al-Lahab ketika turun ayat 2 riwayat. Riwayat pertama, Kanjeng Nabi ketika arek turun surat ini ngumpulkan di Bukit Sofa. Di Bukit Sofa Kanjeng Nabi ngumpulkan para sahabat. Sahur Kanjeng Nabi, tiba-tiba Kanjeng Nabi ngumpulkan para sahabat, terus pada kumpul, akhirnya ayah hiji mamang anu rada beda, namina Abu Lahab. Abu Lahab, Muhammad, arek naon ngumpulkan kami di dieu. Sahur Kanjeng Nabi terang tuh, tak mungkin di akhir hirup urang, di hayat urang ini bakal ayah namana kiamat, bakal ayah namina siksa kubur, bakal ayah iu ayah itu, ayah namina tu iman mah susah. Ya, akhirnya seorang Abu Lahab nek naon jam sakieu meujeuhna cek urang mah nuju damel, tiba-tiba dikumpulkan dina bukit sakieu jauhna. Akhirnya Nabi Muhammad diancam. Nah, telami turunlah ayat tabbat yada abi lahabi wa tab. Binasalah, celakalah kedua tangan Abu Lahab. Ayat hiji riwayat 5. Jadi ayat istrina Abu Lahab namina Ummu Jamil al-Aura namina. Ummu Jamil al-Aura istrina namina. Ya usil jaza. Padahal eta Muhammad ponakan gitu. Ponakan tapi usil lah Masya Allah. Pada istrina gelis sebutan lagi Ummu Jamil, ibu panggelisna. Tapi eta kalakuan alabatan jelma goreng. Setiap Nabi Muhammad arek dakwah, setiap Nabi Muhammad arek kamana bae eta jalan terus disiapkan cucuk. Terus disebar cucuk orang mah paku payung. Kayak kadang lewat dilemparan batu, naon bae eta. Makana ayat di dia bahasana wamro'atuhu hammalatal hatob. Istrina Abu Lahab engke di akhirat nyekel. Naon namina ngangkat-ngangkat kayu sabungkeut kieu gotong-gotong. Karena naon? Karena nanggung dosa anjeunna keur masa hirupna di dunia. Ya, namina wamro'atuhu dirinya awewe pannya, imro'atuhu eta artinya awewe. Awewe dirinya nyata istri. Istrina Abu Lahab namina Ummu Jamil al-Aura. Jadi usil bisa. Mereka dia tiba-tiba naon be di beuleum pangtong lewat dinya. Anjeun Nabi bingung lewat dia salah. Jadi itu salah. Masya Allah ya. Padahal bibi eta sanesa saha. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat tekna eta termasuk sifat hurufna namina hams. Jadi kaf sarang te apabila mati sifat hurufna hamsna kuat. Akfa tabbat. Cuman praktek tabbat tekna mati ketika rek dihamskeun teu sapertos kieu. Susurna kieu tabbat sanes. Jadi si hamasna mah kadangu asal ala kadar ku urang ngumpul henteu sampai sadayana. Kumaha carana tekna heula ditekan tabbat tekna da tabbat entong tabbat kayak karak si anginnya keluar sahabat. Jadi hanya nu ngadangu tak kurang. Urang nu ngadangu sarang anu dipayunan untuk sadayana sama jenis tabat siada. Jadi seurna tak berakal lagi kalau mengawas tabat siada. Tabat siada abila habiu wa tabat. Sama kumaha jenah lamun misalkan te atau kaf huruf hamas ketika ayah harkatan seperti iya kak karena kan huruf hamas cuman karena ayah harkatan itu mati apakah kudu dihameskeun tak tetap sifat mah mual bisa dina kepribadian mual bisa lepas dina kepribadian seperti sifat bapakna nempel ka putrana walaupun bapakna teu sadaya pasti gayana putrana kos bapakna kacanak bae cuman lemah gitu teu 100% sami te kap apabila ayah harkatan sifat pana tetap melekat cuman untuk kencang lemah. Jadi kumaha entong iya kana entong gitulah entong iya kana entong gitulah biasa bae biasa iya kana budua ayah kok tuh ayah cuman terikuatkan gitu.
anu harkatangnya ayah, cuman untuk dikuatkan wala untuk wala ancum begitu. Tapi kalau la a'budu ma ta'budun begitu tetap la a'budu ma ta'budun biasa gitu ya. Cuman terkuat lemah karena ayah harkatan. Nah yuk prakteknya sesuernah lamun misalkan maca huruf T ayah hamesan sok gitu bacana tabat syiada tabat tabat sa'alit unggul tabat yada yada panjang pendek cina macana panjang sebabnya panjang maja ismun fasil pamiha yang cepat ngejawabna tandana gampil naon anu gampil tinggali tanda benderana cara sarana pami tipis alit pertos kieu maja ismun fasil pamit tebal satu kata satu kalimah eta mad wajib mutasil tilu alif genep harkat kumaha cenah ngitungna bingung pake panangan bae tapi santai entong cepet deui tabat iada abi gitu entong tabat iada mamina cepet deui entong santai pamit tadi mah urang gaya bacana hadir labun misalkeun mah non untuk hadir mah tuh rami prosesnya kesel tabat tiada etanamina majja ismon fasil timbangan harkatna tilu dua alif kana lima harkat abi tahlapan abi eta disebutna naon cina matobe matobe ay sabara huruf matobe ay tilu hiji alif paeh kajabar dua waw paeh kapes tilu iya paeh kjr sakumaha timbangan harkatna sa alif kana dua harkat pamisa alif dua harkat entong panjang-panjang contoh seueurna dina al-fatihah malik maliki yaumiddin seueur alhamdulillahi rabbil alamin panjang amat alhamdulillahi rabbil alamin cukup maliki yaumiddin tong maliki waktu dihitung we dipanteskeun pasti nama aya lamun teu tilu opat eta tabat iyada abi lahabiu nahun hukumna cina tanduin kasroh minun huruf waw itgum bigun itgum biguna sabara hurufna hiji dua tilu opat hiji iya mim nun waw gunahna gunah musyad syadad lamun misalkan gunah lazimah nyata ayah sabaraha gunah lazimah ayah dua hiji nun bertasydid dua mim bertasydid jadi gunah lazimah yang tabat siyada abi lahabiu wa tabab awas ayah beda anak kol-kolah ayat tasdidan sarang kol-kolah tu ayat tasdidan beda cara contoh anuh tu ayat tasdidan hilang kapayun saya selana rong zata lahab lahab lepas tapi kunaon tasdid tasdid eta artina kuat berat otomatis cara baca nageh beda pasti berat kumaha tabat siyada abi lahabiu wa tabab terakhir tah gitu teken teken lepas tabat siyada abi lahabiu tabab entong tabat tiada abi lahabi wa tab itu eta nu kabung beratana kumaha lawan bedana sareng nu kapahiun kitu cara bacananya pami misalkan kumaha cina kop sami kop po be jim dal pami di akhir ayat ayat tasdidan cara nawa kop kena ditahan heula nafasna sadayana teu be unggul
Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Gitunya. Tahan heula. Ma panjang pendek macan lapat ma. Sakumaha timbangan harkatna? Dua alif lima harkat naon disebut namina? Majaizmun munfasi lawas sekali deui cara ngabedakeun antara majaizmun fasil sareng mad wajib mutasil. Cara cepat ngabedakeunna dina bendera, tanda bendera di atasna. Aya deui cenah aya ngabedakeunna antara satu kalimat, kalimat anu depan anu belakang masih dua kalimat tapi menyatu. Ah hese eta mah. Atawa satu kata, ah hese eta mah kedah ngaji ilmu nahwu. Deui mah kumaha carana supaya cepat ngajawab tinggal di tanda benderana. Lamun misalnya tebel, contoh dina lapad ida jaa tuh. Ida jaa tebel pisan tuh. Polbel pisan, maka eta disebutna mad wajib mutasil. Awas tong keliru ngucapkeuna. Lamun wajib mutasil, jaiz munfasil. Awas lamun wajib mutasil, jaiz munfasil. Sok keliru bae. Kadang-kadang hafal ditaros di ilmu Quran mah kitu. Kadang-kadang jangankan sepuh, anu masih anom ya kadang-kadang mengapal aya suara gerbang krak krak poho deui apalah. Ma aghna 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 entong ma aghna seueurna kitu. Soalnya kunaon mah ayana bahasa ti orang Sunda jahe gitu. Sedangkan orang Arab mah teu ngenal teu ngenal. Maka carana makhraj huruf nyaeta kedah ditekan pengucapanna. Ma aghna teh tinggal dina tabel, dina tabel. Ogin teu tinggalinya. Alif, hamzah sareng ha, ogin aya tengah-tengah tu ogin di atas. Au. Ma'aghna ditekan entong ma'aghna entong dieukeun ma'aghna an nun mati min huruf ha naon hukumna idhar hal ki ay sabara hurufna ay genep hiji alif dua ain ogin ha kha ha ta eta saya sadayana. Alif, hamzah, ain, ogin, kho sareng ha. Jadi aya anu a'la, anu wusta, aya anu paling bawah gitu. Anu paling adna, anu paling bawah, aya anu paling pertengahan, anu paling atas, posisi atas dibagi-bagi dina tabel. Jadi kumaha carana? Pami alif sareng ha eta dibentakkeun, ha. Pami alif dicalangapkeun, a. Agna, lamun agna akhirnya di tengah-tengah. Agna. Ma agna anhu. Awas sekali deui nun di mana? Di mana-mana nun mati atau nawi tanwin mayunan salah sawiji huruf anu genep alif ain ogin he kho he eta namina idhar hal haki macana wajib diidharkeun alias dijelas jelaskeun kuma dijelaskeun anhuma entong anhuma entong ya ma aghna anhuma anhuma entong anhuma entong ma aghna anhu maluhu huna panjang pendek macan namun sebabnya dipanjangkan madzirah qasi madzirah qasiro sakumaha timbangan harkatna saalikana dua harkat awas bisintong bingung kadang ayak mad tapi qasiro cenak kumaha yunya panjang ya pendek mad pan artina panjang qasiro kan artina pendek itu konsisten amat sih ada berjudul iya itu konsisten itu konsistennya ongkoh panjang gak bikin ha pendek gitu panjangkan mah panjangkan nanti terlalu panjang gitu ya jadi utuunan ukuran sa'alib karena dua harkat ma'agna anuhu maluhu wa ma'aluhu wa ma'entong maluhu entong ma'agna anuhu maluhu wa ma'kasa
eta sami. Sabe kami teu aya huruf tasdidan, teu aya tasdidan, eta cara bacana cepetkeun. Wa ma kasab lepaskeun suarana. Eta aya B kami di akhir kalta diwaqofkeun naon hukumna? Kol-kolah di mana-mana aya huruf salah satu huruf anu lima paeh di akhir kalimah eta namina kol-kolah kubro macana wajib dibedaskeun alias dipantul pantulkeun kumaha macana ma ghana anhumalu wa ma kasab kasab entong kasab mentang-mentang kuna kok gitu amat macana. Oh, cenah kan ieu kol-kolahna kol-kolah kubro gede. Atulah gede teuing biasa wae. Aya sabaraha huruf kol-kolah? Aya 5. Aya 5 hiji, 2, 3, 4, 5. Qaf, ba, ba, jim, dal dikumpulkeun dina 8 kutbu jadadin baju di toko. Namun baju dirompok eta urut. Sayasla naran tak tanwin patah main huruf dal naon cenah hukumna ifa hakiki tawasut naon hartosna ifa samar hatina hakiki nyata alias jelas. Jadi samarna dijelaskeun ifa hakiki kabagi sabaraha kabagi tilu hiji ifa hakiki taqarrub dua ifa hakiki tawasut tilu ifa hakiki tabaud. Alpami huruf ifa hakiki taqarrub sabaraha hurufna tilu hiji dua tilu dal hiji ta to dal timbulkan huruf laten an. Kok bisa an? Jadi keterangannya di mana-mana tanwin daumah, tanwin fatah, tanwin kasoh, atanapi nun mati, mainan huruf tetodal, maka mahruz tersebut ditarik mahruznya ku tanwin atanapi ku nun. Maka pantulan suaranya jadi an. An. Antum. Mual mungkin angta mau kemana angta mual mungkin kan anta mau kemana kan gitu contohnya man anta kan percakapan bahasa Arabnya mual mungkin mang angta mual mungkin tapi mayoritas anu di lembur-lembur anu sabah-abah ketika baca Quran anu notabene terang anu tingkatan ihfa cara membaca ngadangukeuna eta biasa ang setiap ihfa ang we nah paminu ang mah nya eta ihfa hakiki taba tabaud hurufna aya 2 hiji qaf sarang kaf di mana-mana keterangannya dibalik di mana-mana nun mati atanawi tanwin patah tan kasrah tanwin dhammah mayunan huruf qaf sarang kaf maka mahraj nun mati tanwin anu tilu eta ditarik sagaligus mahrajna ku qaf sarang kaf jadi jauh jadi ang mingkum min qablu minkum entong min entong luhur dibalik macana minkum min qablu atuh teh enakeun teu raoseun tah pami anu ieu mah pembahasanna disebutna ihfa hakiki tawassut ihfa hakiki tawassut hurufna aya 10 hiji sa jim za zal zai sin shin sod la la fa 10 da kumaha eta cara praktekna antara ngabedakeun an sarang ang ta ieu aya menurut abdi nu rada sisah ketika meraktekeun ihfa nyata ihfa hakiki tawa tawasut suarana ieu entong an entong ang kumaha cina bacana saya sulana ra dangukeun suarana sanes kieu ieu saya sulana ron sanes kunaon ihfa hakiki takru saya selana rong sanes ihfa hakiki tawa tabaun
karena posisina tanwin mayunan huruf dal dal ifa hakiki tawasud otomatis cara bacana saya sulana rozatalahab sakali deh saya sulana rozatalahab kumahe se amat cina HP direkam akur ke lah untuk akur untuk wakam pindah ih pamesa minggu ya ya Qur'annya ayah harkatan dia babari dibaca nah jadi album apa belit saya tak kadang-kadang kurang lebih mengutamakan lah belajar nusana sebehuran ken Qur'an mah gampang ayah harkatan ya ucuk saha ayah harkatan soalnya belajar Qur'an mah lamun semakin sepuh jarang jarang ditambah untuk belajar pengalaman dina makhraj sok berubah si lidah ya sisah berat beras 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 karena sod simbay karena sa mengucap guna syah itu mempengaruhi karena arti Al-Quran acak-acakan karena jim ya, mayoritas ketika orang baca Quran itu jim pecah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jim ya pecah. Sedangkan pecah huruf naon? Safir. Sad, ya, sa, zai, sin, shin, sad. Es, desis. Es. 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 Tah. Sok ya. Bapak-bapak, wajib baca Quran. Diajar pelan-pelan utamakan anu tartil diutamakan sareng ngejar target hatam anu tartil pamitiasa direkam pikeun ngalatih apakah itu bener makhruj urang cara ngalatihna paminte da kudu sabar kudu sabar da emang kieu Quran dianggapna madoang naon madoang manuk japati sareng sepuh mah doang manuk dina pohon doang na untup anteng ketika ditewak gedeber hiber tamahagi sami Quran ge lah gampang aya harkata pas di ilmuan ngadangu ngadangu lalanjung lajina tutupkeun deui bae teu hatam hatam saya selana roh suara nak baji saya selana roh entong saya selana roh kebiasaan aku mah narong rajin alhamdulillah macam maaf bisa hatama tapi tajwidna narong bae sa Quran tabaun sabahena sada sa Quran tabaun macam kusi Allah menang ganjaran mah nang sepotong hiberna kaluhur saya sana nyungsep ke handap kunaon tidak ilmuan akhirnya mah alhamdulillah entos akhirnya mah dan lebih hati-hati itu karena biasanya nu belajar nu tajan belajar eta lebih guru suka nantus belajar mah biasanya lebih hati-hati karena siun siun saya selana razatalahab sami disebut nanaun amina kol-kolah dimana-mana ayah huruf anu lima apa di akhir kalimah atau napi di tengah-tengah kalimah etana mina kol-kol kol-kolah macana wajib dibedaskin macana wajib dibedaskin huruf kol-kolah nyata ayah lima hiji kopo bejim dal wa mara'atuh wa qabidnya kenging mangga arek diteraskeun oge okay, mangga tapi lebih saya wa mara'atuh hamma gitu tapi di dimah waqofna al waqfu au aula al waqfu eta waqof eta langkung saya tapi seseur nama saya selana ronda tanah habio wa mara'atuh leres pami diwakopkan didinya bisi ngayakinkan mata akhir ayatnya didinya gitu entong pami saya mah kiwai saya selana rongga talahab tos dakumaha lah daripada dikitu-kitu mendingan mengikuti anu prosedur anu tos ayat didinya mungkin ayat rahasiana kunaon non Rosam Usmani tulisan iya akhir ayatnya didinya kunaon di akhir-akhir didinya pasti ayat rahasiana
gitu. Lain sesuatu nama, pamenunga imaman, anu ngaos, budak bahkan budak kalalit, pasti maca Quran saya sulana rongga talah habio hamro atau, lamun dijadikan kebiasaan bilingkin akhir ayatna didinya gitu. Padahal mata masanes, sanes akhir ayatna madina lah hab tos cekap. Wamro'atuh mangga wamro'atuh hammalatal hatob gitu. Soalnya ini ngawas sonten budak alalit baik anu pameget nu alalit eta rata-rata wakobna di dunia sadayana. Kunaon abdi mah bisi ngajadikeun karena ditanam mati alit bisi tos ageung bisi ngajadikeun eta bisi sadayana teh bisi dijadikeun sahayat gitu. Karena tos kebiasaan ya sugan moal ya tos terang ieu ya, gitu ngan bilih gitu. Hamma hamim mim bertasidan hukumna idgham bigunnah sabara hurufna opat hiji dua tilu opat waw hiji ya mim non waw jadi dikumpulkan dina lapad yan mu skemana terus ditulisnya amari teku abi jadi gunahna kabagi sabara guna kabagi dua hiji guna lazimah dua guna musyaddad guna lazimah sabara hurufna ayat dua hiji non bertasid dua mim bertasid ayat tadi dia mim bertasid ayat disebut non gunah lazimah ham gunah kesami ayat tingkatan haji toton guna haya lazimah anu tartil seperti sekori kunaon anu dikejar nada padahal pamicek urang mah lah saalik dua harakat ge gitu jalan hadar cukup hamalat amin qori mah tiasa ham urut perkesal nunang ngantosana dipotong dirinya balik da tartil tahqiq pamit tadwir biasa pamit tadwir mah paling jalan opat harakat hammalatal hatab pamit cepet hammalatal hatab nah imaman taraweh ngejar target pas hari kira sare mereka wirid pamit hadroh Muhammad kengeng kengeng hadroh Muhammad hammalatal hatab nah disebut nakol kol kolah tanda huruf kol kolahna ba alif lamna alif lamna namina al qamariyah tanda hurufna ha aya sabar huruf al qamariyah aya opat belas ya tandana salah satuna huruf ha fiji sami saduana fiji diha fi sarang jim sarang ha eta disebutna naon namina hukumna matobe matobe sabara huruf matobe ayat tilu hiji alif paeh kajabar waw paeh kps iya paeh kjr sakumaha timbangan harkatna saalif bana dua harkat hiji diha awas tong tong tapi setiap mengucapkan huruf fa diusahakan ditiup atau dikeluarkan suara anak napasna fiji fiji di entong fiji diha entong heuras teuing kin kadang aya nu heuras babacaanna aya anu berat babacaanna biasananya karena cenah saurna maca Quran kurang atawa kurang tina 40 hari teu baca Quran biasana heuras kana lidah fiji diha entong fiji diha entong jadi tekan suara na fiji diha hab hab ayat be mati di tengah-tengah kalimah naon hukumna kolkolahna kolkolahna namina sugro naon dinamin kolkolah sugro karena ayat huruf kolkolah di tengah-tengah kalimah tanda huruf kolkolahna ba setiap huruf mim ba tuh tinggal itu huruf waw be mim eta ayana di antara bibir atas bibir bawah di tengah-tengah otomatis cara pengucapan anak kedah di itu tutup
Jadi panggil orang mangap di sela-sela eta aya makhraj mim waw sareng ba. Tetiasa, tetiasa di antara ieu dua. Tetiasa teh mangap. Coba tetiasa teh ngucapkeun huruf mim dicalangapkeun. Moal tiasa, tiasa teh ngucapkeun huruf b dicalangapkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Moal tiasa tetep. Eta sakumaha masya Allah eta ulama mana penelitian masya Allah penelitian tinam huruf-huruf makhraj iu masya Allah rosa amat sampai ketika dipraktekkan ih leres untuk tiasa itu coba bayang huruf B di calang apa sampai bedug subuh ke mual tiasa bismillahirrahmanirrahim mual tiasa bismillah tetap coba calang apa bismillahirrahmanirrahim agak akun gila iji dia hablum naon tanwin do mahmain huruf mim bertasin non hukumna itum binah sami sarang nun mati main huruf mim bertasin pan keterangan lagi di mana mana tanwin atau nun paeh mayunan huruf anu opat nyata ya mim nun wawo eta disebutna itgom bigun itgona itgom teh ngahijikeun dua huruf jadi sahuruf gunah ngage gunah alias ngage dengung gunah eta aya harkatan sami naon harkatna pami jalan tahkik sarang tah sarang tahkik sapatus kori-kori eta jalan pake tiru alif genep harkat pami anu tadwir opat harkat pami anu hadar dua harkat pami anu ngaimaman taraweh cekap kiwe fiji dia hablum mim masad cekap dua harkat eta umat jana pami tadwir siap yang penting jamaahna ridho ikhlas fiji dia hablum diburi setengah sembilan nih dah cari Lampung ke rumah imam kurang geser begitu. Waduh besok malam lah digeser bener-bener. Wijinya hablum mim masad masad. Awas ketika ayah huruf dal, ketika arek diwakopkan. Kolkolahna kolkolah kubro kolkolah kubro kolkolahna kolkolah kubro kolkolah kubro ge kolkolah pantulan kubro agung wah pastikan logikana gedekeun kumaha cerang agungkeuna fi jinia hablum mim masad kaget sanes jadi cuman penamaan ageung wungkul ari praktekna mah teu kitu-kitu amat gitu. Cuma praktekna ujung lidah ieu punten. Ujung lidah ditempelkeun ka dieu. Kumaha? Biji dia hablum mim masad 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 entong masad entong ditekan gitu kan biasana ningali dina judul kan mantap ya praktek nama untuk itu fiji niha hablum min masad intinya bismillahirrahmanirrahim ya an-nasr an-nasr ya ima kanjing nabi entos meunang ima an-nasr ya cukup ramah kemerdekaan Republik Indonesia 1404 sanes iya mah kanjeng nabi tos menang jadi arek fatah Mekah arek ngabebaskeun arek ngamerdekakeun kota kelahiran kanjeng nabi masih dikuasai orang musyrik orang kafir patung harita masih ayat 335 keng diserbu ku pasukan Ansor sareng Muhajir di Madinah ternyata anu mimpin dirinya Abu Sufyan sarang namina nutacan iman Hindun eta salah satuna jalmi anu abelek dadana paman kanjeng nabi Abu Hamzah dipotong terus janten abdi ngadamel skemana Pak Haji cuman alalit waduh lamun diagengkeun seperti itu sih pecah di luhur beka handap ya Hamzah saur Abu Sufyan Hindun tinggali kaum muslimin ribuan ki urang dikepung urang nyerah bae ka Muhammad teu lamun kasinan ngaran awewe nya
lamun abdi nyerah pasti dada abdi dibelek di karena abdi tos main tos ngabunuh pamana gitu. Moal si Abu Sufyan geus nyerah wae. Akhirnya dengan kelembutan Kanjeng Nabi sadayana iman tetap dilindungi. Cuman eta ungkur rombongan eta Abu Sufyan sareng Hindu. Tos ketika tedaek iman ka Kanjeng Nabi tapi ngintip di sela-sela rompok eta patung tos dihancur-hancur kontos dibeuleum. Tos sadayana akhirnya dengan karena serbuan anu seueur orang musyrik, orang anu masih keneh murtad anu tacan ka masuk Islam eta sadayana iman. Setelah eta nembe keluar ayat turun idza jaa nasrullahi wal fath. Kedah nama, lamun mendapatkan menangkan satu peperangan lain Allahu Akbar lagi. Idza jaa nasrullahi wal fath. Kedah nama gitu. Karena ikan terus menang Kanjeng Nabi. Nasr telah datang, pertolongan Allah, wal fatulan pembebasan dirinya, pembebasan kota suci, kota Mekah. Nah, awas, habis sok wanti-wanti, paminu ya haji, mah haji, ketika dongkap, ya antara Mekah, Ka'bah, eta anu ngantosana pan ka Mekah teh pami 7 lapis langit ka luhur di luhurna aya Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur eta tempat tuapna para malaikat sauna pami ngalemparkeun batu di Baitul Ma'mur pas dina luhur tarangka Ka'bah. Berarti otomatis eta secara tidak langsung aya nu muter di 7 lapis langit terus ka Ka'bah. Ya. Intina sekitar Ka'bah eta nu ngantosan lain kelas khodam, lain kelas wali, tari kelas malaikat. Naon anu masalahna ketika dirinya ditonggengan foto kitu tah. Ulah sok mangga bari foto mah sok, cuman proses saur mutawi pengurusna saur ieu anu ngurus-ngurusna anu pembinana kin enjing siap-siap. Tuap wadah orang mereka Madinah sok foto tak sadayana. Ima masih proses mentong. Kunaon bilih malik tali uih nanti jadi mabrur karena orang suruh adab. Contoh logikana amang silaturahim kanu hiji rompok kiai. Nya. Kamu lain cari gelang tak candi taros tos foto mukaan kalender nih kalian foto sopan tuh. Angkana uih di ditun teh nu bareres. Aye beres mah beres hitungan kadang-kadang gitu. Teu sesuai jeung ajaran anu tos aun gitu lah. Mangga rek foto-foto mangga. Kadang-kadang dikieu di paheuneun Ka'bah jauh. Set. Bah, aya salam di Ka'bah. Saham nyelamkeun. Berapa muda teh biasa foto kieu. Ada salam nih dari Ka'bah. Saha nu nyalamkeun Ka'bah ya cicing mah. Tong, mangga arek uwi sok ka kloset-klosetna tah, ka tangga eskalatorna tah foto. Tong arek proses masih ibadah haji kana mantong. Ingin muhun karena urangna bisi malik tali lain naon. Tos mah nungguna lama, bayarna rada lumayan, nguras tanaga, lah ora bisa Masya Allah. Terus pami di Hadroh, di Mekah, di Madinah, tong waka begitu lewat video leumpangan tong terus bacaan dirinya irah deung urang saarna Nabi Muhammad mah para nabi mah si jasadna eta hidup seperti na tasarrufuhum ka hayati wafatna eta seperti hidup kitu kos urang jadi menyapa urang. Masa menyapa? Assalamualaikum Mbak Haji, Kiai ya Assalamualaikum. Tapi kikian harapun Kiai. Assalamualaikum Kiai. Dusun. Tos. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Semacam salawat kan tos. Terbaikkan tangan. Atama. Bisi ayah bukan batur tangis. Orang mah. Teng batur kapotoku batur bahe. Tong. إذا جاء نصر الله والفتح
fat, wafat, fat eta artinya pembebasan atau kemerdekaan. Awas pembebasan, pembebasan kota suci Mekah intina Kanjeng Nabi uih ka kampung hayang ngabereskeun kampungna dina istilahna kemusyrikan. Jadi ayat 336 patung orang-orang soleh sadayana. Kunaon orang-orang soleh sadayana? Karena doana mustajab, akhirna lebay pengikutna didamel patung disembah-sembah. Itu sapertos Budak Julai di jalan patung. Kita jalmi soleh, doana mustajab, karena pengikutna lebay didamel patung disembah-sembah. Eta nu teu kenging ge. Yang sebatas ngan minta wasul, minta pelantaraan mah teu masalah, teu kana naon ieu pamirosa teuing nu teu kenging ge. Sampai disembah-sembah dijadikeun istilah kasarna tuhana gitu. Entong. Ida aja panjang pendek macana sebenarnya dipanjangkan mad wajib mutasil awas tengali tanda bendera na tebel tipis bicara mana tebel naon aminan mad wajib mutas aku maha timbangan harkatna tilu alif kana genep harkat nasrullah tekan nasrullah entong kieu seseurna ida aja nasru nasru taya uan. Idza jaa nasrullahi wal fath. Gitu. Seseurna wal fath. Wal fath. Ari hana ka mana? Terus teu tiasa. Idza jaa nasrullahi wal fath. Dina hehuna pendek. Entong eta mah. Naon? Idza jaa nasrullahi wal fath. I wal fath. Ieu mah wal fath. Tentong deui kitu ge. Aduh eta mah karbon dioksida geuna. Wa ra'aitan naon hukumna? Ilgom bigun. Idgham bi guna tanda hurufna nun bertasdir gunahna guna gunah lazimah tandana sabaraha gunah lazimah aya dua hiji nun bertasdir dua mim bertasdir alif lamna namina alif asyamsiyah tanda hurufna nun bertasdir aya sabaraha hurufna aya opat bel opat belas salah satuna nyaeta huruf nun. Wa ra'aitan nasa yada naon aya dal mati di tengah-tengah kalimat qalqalah sugro naon dinamian qalqalah sugro aya huruf qalqalah di tengah kalimat tanda hurufna dal iya dakhuluna fi dinillahi afwaja naon amina mad iwad litan tanwin namina mad panjang iwad gegentos tanwin anu ditanwin mana tanwin aja teu aya tanwin eta aya harkat dobel di luhur harkat aslina patah nu dihandap harkat asalna harkat tanwina anu di luhur dobel eta tanwin pami dibentukkeun kana huruf hurufna huruf nun gitu makana dina kaidah najrumiyah mah atanwin nunun zaidatun sakinatun tulakul akhiru liqairi taukidin nun kan da eta seperti khairo wasalkeun khaironil wasiyah aya nun dari khairo nil wasiyah asalna khairon itu eta namina mad iwad ditanwin entong apwajan entong gitulah apwaja deui mah tanwinan kontu apwajan sanes pamili waqaf geun mah apwaja namina mad iwad ditanwin salih dua harakat pamili wasalkeun apwaja nya jadi ifa hakiki tawassut. Wasabbih bihamdi rabbika wastaghfir itu entong wastagfir toh terakhir wastagfir kagetun wastagfir wastagfir wastagfir
Ayah tanda kol-kolah dirinya naon namina? Ayah kol-kolah. Tanda kol. Ayah tanda wakop dirinya naon namina? Al wakfu au aulah hartosna. Wakop eta langkung saya. Lamun wakop langkung saya entong diterobos bisa ditewak polisi. Entu ditewak polisi mah ngan katabrak kum sebelah. Itu. In naon hukumna? Itgum biguna gunahna gunahna namina lazima tanda huruf guna lazimana non bertasdiduhu na panjang pendekkeun macana naon sebenarnya kudu dipanjangkeun madsilah qasira sakumati man harakatna kana tawaba pamili waqaf kana hukumna naon cenah hukumna madiwat litanwin pami bisi lepat tamah lebih lepat tamah ditulis di pinggir di dinya Quran madiwat litanwin gitu supaya ingat madiwat litanwin panjangna saalik dua harakat sadaqallahul azim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa hudaw wa rahmah. Allahumma zakirna binuhuma nasina wa alimna minuhuma jahilna wa rizukana tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha salghayat min al-akhirat al-hayat wa badal min rahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salahati ma wa na'udzu bika min syarri al-aqibati wa salahati ma. Allahumma inna nas'aluka salahati ma wa na'udzu bika min syarri al-aqibati wa salahati ma. Allahumma inna nas'aluka salahati ma wa na'udzu bika min syarri al-aqibati wa salahati ma. Allahumma aftahna bi futuhil arifin, Allahumma aftahna bi futuhil arifin, Allahumma sir'ayubana wa 'auratana bi sadrika al-jamil bi tuka wa karamika ya rahmar rahimin. Rabbi awzini an ashra rahmatika allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa na'mal salihan taradha wa asli fi dhurriyyati wa asli fi dhurriyyati. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Wallahu muwaffiqu ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.